Orang yang cinta dengan artis, dia dikumpulkan dengan artis di hari kiamatnya. Orang yang cinta dengan orang yang ngefans, idola kepada Mas Al, idola kepada pasangan Mas Azhar, Andin ya, dengan Andin. Pak RW ngefans sama Andin ya. Orang yang ngefans sama Andin, idola sama Andin, sok ngabrosing bae ari si Andin teh saha, engke di hari kiamat nah kumpul beserta dengan Andin. Bukan saya yang bilang ya. Oleh karena itu Ibnu Mas'ud mengatakan bahwasanya kami para sahabat sangat gembira, tidak pernah kami merasa gembira segembira ini semenjak Rasulullah mengatakan anta ma'aman ahbabta yaumil qiyamah. Engkau akan berkumpul dengan orang yang mau cintai pada hari kiamat. Kami sungguh merasa sangat gembira karena kami cinta kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan yakin orang yang di hari kiamatnya berkumpul dengan Rasulullah, bersama dengan Rasulullah, di bawah benderanya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, demi Allah orang itu pasti akan selamat. Kalau saya sekarang tanya ke ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, ibu-ibu, bapak-bapak cinta ke Rasulullah? Cinta ke Rasulullah? Cinta. Lalu ibu-ibu, bapak-bapak cinta ke Rasulullah, ayah bukti nanda. Kudu ayah buktina. Sabab cinta tercukup hanya diucapkan di lidah, tercukup diucapkan tulisan, tercukup ana uhibbuka ya Rasulullah, aku cinta padamu ya Rasulullah, ashtaqu bika ya Rasulullah, aku rindu padamu ya Rasulullah. Tidak cukup hanya diucapkan. Cinta itu adalah pekerjaan hati. Cinta itu ada bukti, harus ada bukti. Contoh, orang yang cinta harus berkorban, bisa berkorban orang yang cinta. Contoh umpamanya ada pasangan pengantin suami istri, umpamanya baru sebulan, baru sebulan dia menikah. Kur memujuna bogo-bogona, kur memujuna sayang-sayangnya, bahkan istrinya dia sudah mulai hamil 3 minggu, umpamanya hamil 3 minggu. Tengah peting jam 11:30, tiba-tiba istri nanti ngagugahkeun ka suamina, kemudian suaminya gugah, bangun, aya naon neng? Aduh, duduk teuing geus tuduhnya. Mohon aya naon neng? Aduh, neng teh ayeuna teh hayang nasi goreng, tapi hayang nasi goreng nanti anu dicitambak di ditu pangmeserkeun ku kira-kira hudang moal salakina. Jujur. Kira-kira salakina hudang moal. Hudang aja. Hudang. Mangmeserkeun nasi goreng moal. Mangkat sanajan hujan mangkat kulantaran cinta. Umpama aya seorang pemuda kergandrung ka hiji pemudi, kergandrung ka hiji awewe, bogoh pisan ka awewe eta ngan teu pati disatujuan ku bapakna. Umpamana aya seorang pemuda bogoh ka hiji awewe ngan teu pati disatujuan ku bapakna si awewe eta. Kemudian hiji waktu pas ngobrol si bapakna teh jeung anakna, sampai ngobrol sampai jam 12, ngobrol sampai jam 12:30. Begitu geus jam 12:30, pas obrolan eta teh cek bapakna teh, geus lamun maneh kabogoh maneh bener-bener bogoh ka maneh, maka sok suruh ka dieu ayeuna lamar ayeuna. Lamun teu datang ayeuna isukan maneh dijodohkeun ka lalaki pilihan bapak, cek bapakna. Kemudian eta si awena teh nelpon ka kabogohna. Awewena urang Garawangi umpamana, kabogohna lalakina urang Cisampih umpamana. Ditelepon ka lalakina, kemudian diangkat jam 12:30. Saur bapak ayeuna mah tos dibidian ku bapak ngan syaratna kudu datang ayeuna ka dieu ngomong langsung ka bapak, penta neng ka bapak. Lamun teu ka dieu ayeuna ditunggu sampai jam 1, maka neng isukan dijodohkeun ka batur, kira-kira mangkat moal.
Jam 12:30 hudang moal. Hudang. Naon sababna? Cinta. Tak kekuatan cinta mah tunduh teu kumaha tetep mangkat. Sami sareng aki-aki jeung nini-nini ge anu saling mencintai, aki-aki jeung nini-nini saling mencintai. Ninina umurna 70 tahun, aki-akina umur sarua 70 tahun, da baheulana babaturan sakola aki-aki nini-nini teh keur kawin. Kemudian tengah peuting si nini teh lilir, kerbek beuteung teh kerbek. Ai salakina teh sok bisaan masak, bisa ngagoreng nasi umpama. Kemudian digugahkeun jam 12 peuting eta si nini teh ngagugahkeun aki. Aya naon sia nini cek si aki teh. Aki aduh ieu nini teh lapar. Ieu karabak-karabak ngan nini teh ayeuna teh hayang nasi goreng, hayang pangieunkeun ku si aki, pangagorengkeun ku si aki. Ayeuna pisan pangagorengkeun ayeuna kira-kira eta si aki hudang moal. Mangagorengkeun moal. Moal. Si akina cinta teh ka si nini. Oh, henteu geus kolot. Gusti, ari geus kolot mah teu bobo. Baru cinta teh sampai mati, ari cinta teh. Makana lamun ngadoakeun panganten, sok sing manjang jodohna dugi ka aki-aki nini ulah sok ngadoakeun sampai ka aki nini engke geus palebat aki-aki nini cerai. Ulah sok sing manjang sing abadi kekal sampai ka surga kitu ngadoakeun. Jadi lamun ngadoakeun teh sina bahagia dugi ka surga. Eta cinta. Makanya orang cinta ka Rasulullah oge sami. Urang butuh cinta ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan nah urang bener cinta ka Rasulullah atanapi henteu ieu bisa dibuktikan dina diri urang masing-masing. Sim kuring mal minta jawaban. Ibu, bapak, adik-adik cinta tante ka Rasulullah, tinggal ku urang ayeuna muhasabah sendiri, introspeksi sendiri. Urang cinta tante ka Rasulullah dibuktikan dengan 5 bukti ini. Yang pertama, orang yang cinta kepada Rasulullah, orang yang cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan hobi, senang, gemar membaca dan mentelaah dan juga mendengarkan kisah-kisah dan cerita sirah nabawiyah, sejarah-sejarah tentang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hobina maca sejarah Rasulullah. Bagaimana Rasulullah sebelum dilahirkan, ketika menjelang dilahirkan, saat Rasulullah dilahirkan, saat Rasulullah anak-anak, remaja, dewasa, menikah, diangkat menjadi Rasul. Beliau berdakwah dengan sembunyi-sembunyi, dakwah dengan terang-terangan, hijrah ke Madinah, kemudian wafat di Madinah. Maka orang yang cinta kepada Rasulullah, maka dia akan gemar dan tidak akan pernah bosan untuk membaca dan mendengarkan kisah-kisah tentang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan orang yang cinta kepada Rasulullah, maka dia akan pengen tahu, penasaran seperti apa si Rasulullah, bagaimana perilakunya Rasulullah, siapa orang tuanya Rasulullah, apa yang biasa digunakan oleh Rasulullah, apa kesukaannya Rasulullah. Sampai dia pengen tahu siapa bapaknya, siapa ibunya, siapa kakeknya, siapa pamannya, siapa istrinya, siapa anaknya. Maka dia akan pengen tahu. Sama dengan kita. Kalau ada orang yang idola kepada seseorang, mengidolakan kepada seseorang, maka orang yang sangat mengidolakan kepada seorang laki-laki, sangat mengidolakan seorang wanita, maka dia akan pengen banyak tahu tentang wanita itu. Pengen tahu bapaknya siapa, ibunya siapa, kakaknya siapa, keluarganya siapa, rumahnya di mana, bahkan makanan kesukaannya apa, tanggal lahirnya berapa, pengen tahu. Bila mungkin bogo ke seseorang sampai tanggal lahir nak sabaraha, itu pengen tahu.
Bahkan sampai kadang-kadang karena nomor sapatu nah hayang nyaho. Buka pangolikeun buka kumaha. Nomor HP mah karuhan eta mah. Nomor HP na pengen tahu. Tapi lamun ka jalma anu biasa urang teu bogoh teu naon, aya jalma saliwat ganteng teu, kasep teu, bageur teu, geuliseun teu, liwat saliwat kira-kira penasaran dan teu. Eta bapak nasaha, hidungna saha, nomor HP na sabaraha. Moal mah penasaran. Dan teu bogoh dan teu cinta. Tapi lamun kanu urang dicintai, diidolakan, maka urang bakal penasaran tadinya. Makanya simpuring hoyong naros ka ibu-ibu bapak-bapak di dia. Ari Kanjeng Nabi ngagaduhan bapak pasti ngagaduhan bapak. Ayahna Kanjeng Nabi saha namina? Ayahna Kanjeng Nabi saha namina? Abdullah. Ibuna Kanjeng Nabi saha? Aminah. Kemudian akina Kanjeng Nabi saha? Abdul Muthalib. Paman Kanjeng Nabi sanajan henteu masuk Islam tapi selalu membela Kanjeng Nabi saha namina? Abu Jahal. Abu Jahal. Abu Jahal mah galak, Abu Jahal mah. Abu Thalib. Terus Kanjeng Nabi ngagaduhan istri anu selalu membela kepada beliau. Namanya Khadijah. Kanjeng Nabi punya anak perempuan yang sangat dicintai oleh beliau, namanya Fatimah. Makanya oleh Habibun Rizik Syihab beliau mengarang satu untayan bait-bait syair untuk mengenalkan kita kepada keluarga Kanjeng Nabi dengan lirik rohatil. Beliau urang anu apal, urang lagukeun bareng-bareng tentang keluarga Kanjeng Nabi, yaitu Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh penuh suka duka, oh penuh suka duka. Baik-baik lagu seperti ini mengenalkan kita kepada Rasulullah supaya orang dekat ke Rasulullah. Itu yang pertama. Yang pertama, ciri yang pertama, orang yang cinta kepada Rasulullah maka dia akan gemar membaca, mendengarkan dan menyimak, menelaah tentang sejarah-sejarah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, orang yang cinta kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, orang yang cinta kepada Rasulullah maka dia akan banyak menyebut-nyebut namanya, akan banyak bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Kita harus banyak bersolawat kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena demi Allah, bahwasanya solawat yang kita lantunkan, solawat yang kita bacakan, itu tidak akan mempengaruhi dengan kemuliaan akan dengan Rasulullah Muhammad SAW. Karena Rasulullah Muhammad SAW itu sudah mulia, sudah agung, dan sudah terhormat dan istimewa. Karena Rasulullah sudah cukup mendapatkan satu sholawat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Nabi enggak minta, Nabi enggak berdoa supaya minta sholawat, enggak Nabi. Tapi Allah memilih dia, Allah bersolawat langsung kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh karena Allah langsung bersolawat kepada Nabi, maka demi Allah Nabi menjadi mulia, agung dan terhormat dan juga istimewa berkat solawat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Butuh lagi solawat dari yang lain Rasulullah.
Tapi kenapa Allah kemudian memerintahkan kepada kita, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Hai orang-orang yang beriman, bacalah sholawat dan salam kepada kanjeng Nabi. Kenapa Allah memerintahkan kepada kita untuk bersolawat? Karena Allah tahu kita itu umatnya Nabi Muhammad, umat yang lemah, umat yang umurnya pendek, amalnya sedikit, dosanya banyak. Mudahlah lemah, umurnya pendek, amalnya sedikit, kemudian dosanya banyak. Kita umatnya Nabi Muhammad, umur kita paling hanya 100 tahun. 100 tahun, jarang yang lewat dari 100 tahun. Beda dengan umat-umat zaman dulu. Kalau umat-umat zaman dulu umurnya panjang-panjang, ada yang 500, 700, 800, 900, 950, bahkan sampai 1000 tahun umurnya. Umat-umat zaman dulu. Kemudian ibadahnya juga banyak umat zaman dulu. Terganggu. Kalau bangun malam, kalau ibadah malam semalaman beribadah. Kan banyak kisah-kisah yang menerangkan tentang ibadah semalaman. Jadi kalau umat-umat dulu, kalau ibadah semalaman beribadah, siangnya puasa. Terganggu ibadahnya zaman dulu. Terganggu ukur ibadah bersolat kirling HP daya zaman baheula. Bersolat kemudian kaganggu ku TV teu aya baheula. Bersolat kaganggu ku budak ceurik umpamana hayang mainan teu aya zaman baheula. Da mainan ge teu aya zaman baheula mah. Ilmu ibadah full zaman baheula. Teu aya istilah engke penting mah sang ngopi di anu teu aya zaman baheula, nongkrong ngopi teu aya, ulin apel teu aya zaman baheula mah. Jadi ibadah teh full ibadah, teu kaganggu. Udahlah umurnya panjang, ibadahnya banyak, ibadahnya bagus zaman baheula mah. Beda jeung zaman ayeuna. Urang mah umat kanjeng Nabi Muhammad umurna pondok teu 100 acan. Ibadahna ge saeutik, salat cuma 5 waktu. Balijeun kadang-kadang kaganggu, kadang-kadang teu pati khusyuk. Urang mah salatna ge teu kabayeukeun mah teu pati loba salatna. Jarang umat kanjeng Nabi Muhammad salat sapu peuting ti isya sampai ka subuh salat, jarang aya nu kitu. Paling nu wajib ngumpul, paling qobliyah ba'diyah geus asa cukup, geus asa loba qobliyah ba'diyah oge. Zaman urang. Balijeun kadang-kadang urang mah salat teh kaganggu. Kadang-kadang bersolat, umpamana salat ibu-ibu umpamana simkuring ngaros ka ibu-ibu atau nabi ka adek-adek remaja. Lamun saumpamana ibu-ibu berang-berang tas nyeuseul kemudian tas nyeuseul teh udah dikeringkeun. Kemudian dipoe dijemur. Pas keur moe teh adzan, kapirang adzan. Tos beres moe, kemudian da geus adzan geuwat kacai bebersih kemudian sholat. Begitu sholat kakarek menang sarokat Allahu Akbar sholat zuhur. Kapirang gludug umpamana gludug suara gludug tandani rek turun hujan. Tas gludug beres rokat kahiji rek kana rokat kadua. Kemudian kapirang suara perlek hujan mulai turun keur popoe. Kira-kira eta keur salat kakarek menang sarokat rek kana rokat anu kadua hujan turun si ibu eta keur popoe, eta keur salat fokus kana salat, khusyuk kana salat, tak inget kana popoean. Lamun urang Cisampi fokus kana salat karep teuing popoean mah apa inget baik kana popoean keur salat. Inget kana ari keur salat inget kana popoean kira-kira nu kitu khusyuk henteu. Sok aya nu kitu. Di Cisampi aya nu kitu. Ya Allah. Jujur. Alhamdulillah jujur gitu. Ata nabi ieu mah dicingkuring di Cibingbing di ditu da singkuring aslina orang Cibingbing. Ayeuna nganjak di Citamba di Nyai Maulana Akbar. Di Cibingbing masuk sok aya da ayeuna teh kur Bandung ari nu resep kana sinetron mah geuning resep kana sinetron teh.
keur nonton sinetron ku rame-rame nah sinetron teh keur resep-resepna ujug-ujug kapireun aya suara Allahu Akbar Allahu Akbar hayya 'alas shalah kapirang suara adzan ketika mireng suara adzan langsung dipareuman teu eta TV-na keur rame-ramena teh henteu langsung dipareuman tak engke nungguan iklan nungguan iklan Gus iklan ya dicibingin sih gue limanya dicibingin ngobrol tuh dicibingin eta baru sadar gitu kayak dah lohor masa panjang keneh cenah kayak nungguan iklan Gus iklan beres iklan ketika sedang iklan luat kacai bebersih kemudian wudu pas wudu bade sholat geus ngamparkeun sajadah hareupeun TV geus ngamparkeun sajadah hareupeun TV kemudian pas ek sholat sinetrona mulai deui nagog deui bae hek nungguan iklan anu kadua nagog deui bae geus siap yeun mah geus dimukena sajadah geus ngampar tapi nagog hek nungguan iklan begitu iklan buat sholat Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar kakarek menang 2 rakaat tapi tidak teu dipareuman sinetron mulai deui kira-kira eta keur sholat kakarek menang 2 rakaat sinetron keur rame-ramena mulai deui fokus kana sholat tabari mirengkeun sinetron ibu teh sholat ongko mirengkeun sinetron ongko sok aya nu sholat bari pipireun TV-na teu dipareuman sok aya biji sampi aya Allahu Akbar sarawak aya biji sampi komplitnya alhamdulillah jadi urang mah keur mah umurna pondok ibadahna saeutik kaganggu ongko ibadahna acan dosana oge loba dosa contohna ari dosa teh ngabohong umpamana anu sok kapangosan sok aya keneh anu sok ngabohong sok aya di antarana gibah ngomongkeun batur kadang-kadang bari ngadaweung teh hareupeun imah bari ngobrol umpamana teu ngadaweung di dieu tah di gang ieu anu si ibu itu di ditu anu boga imah ieu di dieu teu ngobrol we aya jalma anu ngaliwat siligring bae teu punten acan kira-kira di komentaran ta teu di komen ta teu diomongkeun ta teu ngomongna teh kumaha orai cenah ge eta lewat ari kitu ngomongkeun batur tante ari ngomongkeun batur dosa ta teu ari dosa pantesna kana surga kana neraka kana surga kira-kira eta lamun pas ngomongin batur siga hayam jama teh eueuh teuing kasopanan cing punten moh naha da aing teh jalma sok aya nyeroskeun sok aya eta nu kitu dosa kira-kira sok disusul teh jalma eureun lah punten urang pas ngomongkeun maneh hampura osok kitu osok berarti tak minta hampura nya kan ngomongkeun so teh apa aja mana jadi terang urang dosana loba ongko urang ibadah dasar dosana loba kadang-kadang salaki boga duit bebe jakat kapamajikan mah teu boga duit menang duit 300.000 bebe jana mah ngan 200.000 nu 100na disumputkeun jang meuli rokok sok aya nu kitu loba keur masalah kina kitu awewe na ge harupa bae umpamana ari istri camberut ka caroge dosa tah henteu istri camberut ka caroge dosa tah henteu
Dosa cek laki mata dosa cenah teh. Umpamana tengah peuting istrina teh kantas gawe capek tas bisa teh des sare. Sok sare langsung. Da capek sabuberang tas gawe. Jam 10 salakina teh kemudian ngaudangkeun, "Mah, aya kahayang apa majikana?" Mah. Cek istrina teh, "Tunduh, cicing deh, tunduh." Bari lagi utek waktu, hayu bae kitu umpamana nolak kana ajakana salaki, embungeun diajakan berhubungan suami istri, dosa ta teu? Dosa kompak lalakina gitu. Cek pamagetna dosa eta teh. Cek ibu-ibu dosa ta teu ari nalak kahayang salaki? Oh, sok bener dia mah beda hukumna. Tapi yang disampi sok aya tante lamun istrina capeun diajak berhubungan suami istri kemudian embungeun sok aya tante dosa eta teh. Atanapi umpamana boga salaki gawe teu mere duit teu tapi dahar hayang ngeunah bae kopi kudu disadiaan bae terus eta pamajikan atuh sok nyarekan bae ka salakina ngomong bae ka salakina melepek pisan mangsa awewe teh umpamana awewe ngomong bae nyarekan bae ka salaki dosa ta teu dosa tapi dasar awak ayah di Cisambi banyak istri nuk itu ayah di Cisambi istri cerewet ayah di Cisambi pokoknya metang pura kasar lagi jadi Allah terang umatna Kanjeng Nabi Muhammad urang umatna Kanjeng Nabi Muhammad umurna pondok ibadahna saeutik kaganggu ongkoh dosa ngaloba lamun aya jalma ibadahna saeutik amalna saeutik tapi dosa ngaloba anu kitu pantes kana surga ta pantes kana neraka ibadahna saeutik dosa ngaloba pantesna asupna kana neraka anu kitu pan man Allah alimun umatna Kanjeng Nabi Muhammad asup kana neraka dengan keberkahan Kanjeng Nabi Muhammad dengan kemuliaan Kanjeng Nabi Muhammad kemudian Allah hayang nyalametkeun ka urang sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad anu amal nangan saeutik dosa naloba kulantaran kitu Allah kemudian nyareatkeun ka urang nyuruh ka urang hiji amalan anu gampang tapi eta amal anu gampang teh bisa naikkeun pahala anu sangat besar bisa nyelametkeun tina siksa kubur bisa nyelametkeun tina siksa api neraka bisa ngasupkeun kana surga Allah Subhanahu wa taala nyaeta amalan banyak bersolawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Karena berbaca sholawat ke Kanjeng Nabi itu bisa nyelamatkan orang. Disebutkan bahwasanya hiji waktu ketika di padang mahsyar, ketika di hari kiamat, ketika semua amal manusia sudah ditimbang, kemudian diriwayatkan bahwasanya Nabiullah Adam alaihissalam ningali aya saurang umat Kanjeng Nabi Muhammad keur diseret-seret ku malaikat ek diasupkeun kana neraka, diseret ku malaikat, ditendang ku malaikat, ek diasupkeun kana neraka. Begitu melihat ada umatnya Nabi Muhammad yang diseret ek diasupkeun kana neraka ku malaikat, kata Nabi Adam hariuseus, Muhammad ka dieu kata Nabi Adam. Muhammad pun kemudian mengatakan, "Labaik ya Abul Bashar." Baik wahai Abul Bashar. Kemudian datang, "Aya naon?" Muhammad, aku melihat ada satu umatmu yang sedang diseret akan dimasukkan ke neraka oleh malaikat. Kanjeng Nabi kaget. Langsung Kanjeng Nabi lari mengejar malaikat tersebut. Begitu sudah terkejar, kemudian Nabi mengatakan, "Kif ya malaikat, wahai malaikat eureun. Eureun heula. Ulah waka dibawa ka ditu, ulah waka dibawa ka neraka." Cek malaikat, "Wahai Muhammad, engkau tahu kami adalah para malaikat la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun."
sifatnya malaikat itu tidak akan pernah durhaka terhadap perintah Allah, selalu mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala. Engkau mengatakan suruh berhenti, Allah mengatakan kepadaku agar aku membawa dan menyeret orang ini masuk dalam neraka. Bagaimana aku akan nurut kepadamu sementara aku akan durhaka kepada Allah? Tidak mau wahai Muhammad, kata malaikat. Enggak mau disuruh urut. Karena itu ayat itu Gusti Allah. Saat itu juga Allah kemudian menginstruksikan kepada malaikat, wahai malaikat, ikuti apa yang diperintahkan oleh kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka malaikat tetap urut. Begitu urut kemudian Nabi Muhammad ngadawukeun bahwasanya wahai malaikat, coba bawa deui eta jamak ieu teh, bawa deui ka mizan, timbang ulang deui. Bising atuh ayeuna mah amal solehna lebih berat. Dibawa ku malaikat ka mizan, ditimbang dari amalna. Begitu amalna geus ditimbang, ternyata amal jahatna, amal anu gorengna itu lebih berat daripada amal solehna, sehingga tetap jalmi eta teh divonis asup neraka. Begitu terus gitu, kemudian terus ningali amal jelekna lebih berat daripada amal solehna, Nabi kemudian musiwel ngaluarkeun hiji kertas tina sakuna, dicandak ku Kanjeng Nabi tina sakuna kertas, diletakkeun dina mangkok catatan amal baik. Begitu eta kertas diletakkeun dina mangkok catatan amal soleh, maka tiba-tiba amal solehna menjadi berat, menjadi lebih unggul daripada amal jahatna, sehingga orang ini berubah divonis menjadi penghuni surga. Bunga si jalma ieu langsung menghampiri kepada Rasulullah, nanya ke Rasulullah, man anta, punten ari anjeun teh saha? Kemudian kata Rasulullah, ata'rifuni, kau tidak mengenal saya? Ana Muhammad bin Abdullah shahibul Quran. Saya adalah Muhammad bin Abdullah, orang yang Al-Quran diturunkan kepada saya, kata Nabi Muhammad. Kemudian kata orang ini, terus kertas yang tadi kau letakkan di mangkok catatan amal soleh itu apa? Kertas apa? Saudara Kanjeng Nabi, dulu engkau pernah bersolawat kepadaku ikhlas karena Allah. Kau pernah bersolawat kepadaku ikhlas karena Allah, maka oleh malaikat solawat tersebut disampaikan kepadaku, maka aku simpen, aku rawat baik-baik, dan akan aku kembalikan di saat engkau membutuhkannya. Sekarang engkau membutuhkannya, maka nikmatilah apa yang telah engkau lakukan dulu, kata Rasulullah. Maka perbanyak baca solawat dengan ikhlas. Bangun tengah malam, baca solawat, hadirkan Allah Subhanahu wa ta'ala, hadirkan Rasulullah di hati kita, baca salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Perbanyak salawat dengan tulus ikhlas, hantarkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang akan menyelamatkan kita. Itu yang akan menjadi wasilah kita akan mendapatkan ampun dari Allah Subhanahu wa taala. Man shalla alayya sholatan mukhlishan min qalbi. Barang siapa yang bersolawat kepadaku satu kali solawat ikhlas dari hatinya, maka sallallahu alaihi asyran, Allah akan bersolawat kepadanya sebanyak 10 kali, kata Rasulullah. Maka intinya solawat yang kita lantunkan itu bukan untuk kajian Nabi Muhammad, tapi sholawat yang kita lantunkan hakikatnya adalah kembali akan manfaatnya akan kembali kepada kita sekalian sebagai pembacanya. Maka jangan pernah kita lelah membaca sholawat. Baca sholawat karena itu pahalanya sangat besar. Selain itu, baca sholawat juga selain akan menghapuskan dosa, menyelamatkan dari siksa kubur, menyelamatkan dari siksa neraka, sholawat juga bisa digunakan sebagai wasilah. Kita gunakan tawasul dengan sholawat agar doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang punya masalah yang besar, bersolawatlah kepada Nabi dengan keberkahan sholawat, insya Allah masalahnya akan selesai. Orang yang miskin ingin kaya, bersolawatlah kepada Nabi, minta kekayaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan wasilah sholawat kepada Nabi, maka insya Allah akan selesai. Maka insya Allah dia akan kaya. Yang akan membangun Miftahul Jannah, membangun musola, membangun langgar, maka minta kepada Allah, ya Allah mudahkan, kirimkan orang-orang yang ahli-ahli surgamu, ya Allah kirimkan kepada kami, ya Allah, untuk membangun langgar ini, untuk membangun musola ini, untuk membangun baitmu ini, ya Allah, dan sertakan aku beserta dengan mereka. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala
baca sholawat, tawasul dengan sholawat, maka insya Allah akan dilancarkan. Makanya sholat macam-macam. Para ulama mengarang menyusun sholat itu macam-macam.